Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng henteng pangbeberamana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang ayeuna teh kara ayeuna teh nincak bagian kaopat. Pamiyarsa mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung nu judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra sadara karangan Mang Otang ayeuna teh parawargi mincak bagian kaopatna. Mangga kumaha trasna nuju ngadongengkeun perkawis Pirngadi anjeuna anu tiasa mendakan atanapi nyepeng hiji cameti anu emang hebat jimat para mitra sadaya. Atuh tadina tina ngimpi duh. Aduh aya nu ngobrol cenah eta. Tungtung ki hujan para mitra dipotong nyolodorna. Nah atuh jadi cameti. Mangga urang terakhir. Pirngadi boga kapastian. Yen eta senjata jelas jeung tetela. Geuning aya maunatna wajib cenah dibabawa. Jeung deui lain rek mangeran kana senjata atawa cameti. Tapi dianggap manehna dijadikeun senjata disaruakeun we jeung peso balati anu nyelap dina cangkeng. Numatak cameti digolongkeun sup di kajero baju diselapkeun dina cangkengna ngarendeng jeung peso balati. Terus we ini ningalkeun eta wewengkon ngeureuyeuh leumpangna maju ngidul. Mapai-mapai sisir-sisir laut kidul. Sarta hawar-hawar sora ombak laut kidul nu pating jelegur. Sakapeung angin sok leuleuy daratangna. Sakapeung tarik da eta we. Lamun geus nebak kana tatangkalan sanajan sakumaha gedengna ge, sok pating pelenoy si garek runtuh. Ne atuh ari keur kitu kadenge ku Pirngadi hawar-hawar nu menta tulung. Pirngadi ngagerendeng jero hatena. Saha eta nu menta tulung? Tuluy ku manehna dilieukeun ka tonggoh, ka sisi, ka gigir. Barang ret katebeh lebah, tetela ayeuna mah katingali. Aya nu nanggung barang-barang anyaman keur dipegat ku hiji rampong. Terus atuh Pirngadi, ku Pirngadi disampeurkeun. Sarta ngadenge pangancamna eta rampong ngancam kieu. Mending mana sia? Duit nu dina buntelan dibikin ka kami. Jeng si lain digubrakin kana cungkrang. Bari suku tukang. Ya, bari suku. Poko namanya. Poko nam bari suku sia ina dipotong dila kuain. Bari para mitra sadaya suku tukang dagang anyaman keri cekal suku nasabela. Rek disurungkin kana cungkrang samemeh narek dipotong gila. Kulantaran tukang dagang sieun pae, lamun ragrag kana jungkrang mah terus we. Eta buntelan dieusi duit ladang dagang anu meunang hese capek teh, sok we dibikin ka eta rampong alias begal teh. Barang si rampong geus nampanan duit, terus manehna ngojengkang rek ini ti eta tempat. Tapi karek oge si rampong teh anu ngaranna Ski Barong, kakara dua atawa tedulengka.
kaburu dipegat ku Pirngadi. Bari nanya kalawan liris pisan, kaeta rampong nu begat harita teh. Ka hiji tukang dagang anu katelahna tukang dagang teh pasobir. Kek kisilah ular urusuhan teuing eum. Rasa maneh geus hasil maksa-maksa menta duit. Ka ieu ki sepuh, wayahna eureun heula sakedeung ieu ku kaula rek tumanya. Kasampean teh. Nah sampean teh. Ya, pokok namanya. Di mana lemur ieu? Jeung saha kakasih wawangi? Asal muasal bali geusan ngajadi. Di mana lemur matu Banjar Karang pamidangan? Sugan we atuh jeung kaula bisa mimitran dina sagala widang, bisa siri tulungan. Kitu ceuk Pirngadi para mitra sadaya. Tapi ieu pananya kecap-kecap ti Pirngadi teh. Lain ditarima ku kahadean sok sumawona kainsapan, tapi ditarima ku kibarong. Hiji perkara pananya anu teu aya hartina. Jauh kana rasa hormat kasasama jalma nu hade-hate, naon sababna si barong kitu? Tangtu eda manehna teh geus boga rasa dir. Dina pamadeganana moal aya jelema nu bisa ngelehkeun manehanana. Komo ieu cenah jalma sagede kitu ningali Pirngadi nguntup nguyup cenah para mitra sakeupeul jeung bajuna. Memang si barong teh manehna asana urang desa Citaru, kacamatan Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi. Nya manehna ikhtiar nyiar pangarti guguru elmu kawedukan, guguru elmu kadugalan, ngaji sakti di salah sahiji paguron anu aya di Malingping di Tatar Banten. Atuh teu matak heran lamun manehna ayeuna kaayana jadi bengal lantaran boga ajian weduk banyu. Sok sana jancik paribasana, nyawana cenah dicabut ku malaikat ge. Atuh bisa harita teh ditahan sarta saluar badan pinuh ku tatu tapak bedong boh pakaran nu sejen ge. Pokona asal kaburu di mandian, atuh bakal ngadadak cager deui, henteu cecer teu bocel. Bisa jag-jag waringkas saperti biasa-biasa wae, saperti bihari. Tapi munguhing manusia kapan cek nu paling teratur waci. Pikeun di dunya teu aya barang nu pang luhur-luhurna jeung pang agung-agungna salian ti Gusti Allah nu murbeng alam. Nya kitu perjalanan si barong oge rek ngalawan ka Pirngadi. Memang hatena nguntup nguyup ka Pirngadi da jelemana leutik sahanapeun si barong. Tadi jadi sebutkeun sakeupeul jeung bajuna. Nah saha atuh ari Pirngadi teh? Hiji jalma nu pinuh ku pangarti, ulah bon sifat tanaga nu di luar, sanajan tanaga jero atawa elmu-elmu batin ge boleh dicoba kalau mau membuktikan bagaimana kagagahan jeung kasaktianana. Ngan ieu mah jelemana lanti Pirngadi mah teu boga sifat adigung adiguna. Keagul ku payung butut. Harita oge waktu si barong ditanya sakali teh tinemalan, tinemalan-nemalan acan, ngan ku Pirngadi leungeuna di bedoa sabeula. Si barong rarasa anana asa dipetot ku tanaga ribuan kilo karasana. Kubrag si barong ti gubrag kana tani. Pok Pirngadi nyentak deui nanya sakali. Ari silaing teu boga ceuli? Boga. Lain siling wae nu ceulian teh deuleu dua KBG. Teh mah si barong ngomong kituna teh bari kuraweud haseum eueuh pupulianana pisan para mitra. Tapi karesepeun nu nyiram-nyiram acan ceuk paribasana. Cing lamun silaing boga ceuli dua tangtu ngadenge panah-panahnya ti dewek tadi. Cing jawab heula bising malakal maot kaburu datang. Lalon Pirngadi. Terus si barong yang harupan Pirngadi semut teneng ludeng taya kakung tandang taya karingrang kitu nabari kedalisan. Oh, silain dah yang ngelut merenjing dewek kada kitu banyak.
ngajak ngesang si Laing di anak itu murinya. Walon si Barong. Sia tadi nanya ka dewek urang mana? Dewek ya, urang Citaru. Lembur matuh banyar karang pamidangan dewek di Citaru. Ai Citaru asupna ka Palabuhan Ratu dulu. Asupna ka Tatar Sukabumi bising denyaho. Ngan ngaran dewek di sekasor di tempat Hipakidulan. Memang ye daerah di kawasa ku dewek deui. Sok rek naon sia? Bisi sia hayang adu jurit Begalan Pati, ogol Begalan Pati, mending di dieu mempengeuweus saha. Moal aya nu manglawankeun jeung moal aya nu ngahukuman deuleu. Sok hayang naon nepi ka mana? Geura katerukeun ilmu panemu jampe pamake sia. Lamun sia hayang gelucing dewek. Tapi lamun teu geura nyingkah ti dieu. Ulah loba milu ateul kana urusan dewek deui. Ieu mah urusan dewek di daerah dewek. Ulah milu ateul kana urusan dewek. Geura nyingkah sing jauh ka ditu. Harita para mitra sadaya. Atuh si Barong nyarita kitu. Atuh tuluy atuh si Barong ge. Harita ge para wargi sadaya barang geus kitu teh. Tuluy nyarita deui. Cok aduh. Cok bisi rek neungeul, bisi rek nyabo. Didaguan ku dewek deuleuh. Kumaha atuh pirngadi para mitra? Sabada aya omongan kitu ti si Barong. Pirngadi harita teh para wargi sadaya gancang ngawalon. Namun ngaso heula. Ngaso heula ngaso ngaso. Atuh pirngadi para wargi sadaya, pirngadi harita teh barang manehanana di tang kitu tuluy ngajawab dewek mah taraneungeul ti heula hampura we baraya sok we silaing heula bisi rek neungeul atawa nyabok mah omong pirngadi atuh hate si Barong asa dihina beakar ceuk dina pikir pirage jelema leutik sakeupeul jeung bajuna. Cileng-cileng hiuk-hiuk harita kene beberkeun dampal leungeun nu kenca jeung katuhu nyabok ka pirngadi ngan sagilek panyabok si Barong dipiceun ka gigir atuh ngabulasin ukur nyabok angin ki pirngadi kalem dina ngalawan musuh teh teu gugup sok sumawana aya kasieun nyaleungeun sabeulah deui nyusul tepus gajeleng-gajeleng si Barong luncat bari meberkeun leungeun anu sabeulah deui. Rek mindo nyabok ka pirngadi. Edas, panyabok nu ieu mah ditewak ku pirngadi ditengkep puteunggeulan ketetea.
Curug jeung Jajantung alias si Dua Ramo. Apunten. Curug jeung Jajangkunga alias si Dua Ramo ceres nyolok kana lok laklakana si Barong. Kapaksa si Barong naik teu daek ngagubrag. Labuh ka tukang bari orolo orolo ngutah-ngutahkeun getih. Harita mama meme manehna gegelendeng. Aduh. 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 Panona para mitra ruyam-riyem bari teu puguh deuleuhanana. Jeung cengcung cengkat deui manehna mikir. Teu sangka cenah jelema nyaan rada eusian. Nah, harita rek dicobaan deui. Wah. Ku aing dipecak deuleuh sia. Kurang kadeh keulah ku aing sia tuman. Ah, bos serepet ki Barong basat bedog. Dina sarang kana kulilap-kulilap. Bedog meni gugurilapan harita teh heherangna ka tojo pucaya panon poe. Yuk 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 malah aksi sagala rupa. Meni jeung diputer-puterkeun dina leungeun, dina gerakan kolecer muter. Yuk bedog dikudak kadekeun heula kana angin anu ngaheos. Yuk yuk ceprot ceprot si Barong ngadekeun bedog na dua kali. Kana leungeun pirngadi. Dedeuleuan si Barong marampal lamo-ramo leungeun pirngadi teh. Tapi ari nu sanyana mah bedog ditewa ku pirngadi. Dina lebah sisikeutna. Untungna silih bedol pabedas-bedas tanaga. Silih bedol para mitra. Barangna si Barong ngabedol. Kana perah bedog meni ampir beak tanagana. Tapi ari pirngadi mah tenang we. Bangun anu senangin pisan. Ngalawan si Barong teh. Kolonyon bedog copot para mitra nu dicekel ku si Barong teh. Atuh aya kasempetan pikeun pirngadi, terus bedog teh dipitas-pitaskeun si Jarok rak awi we. Beleuwer bedog dibalangkeun, dipiceun kana jurang anu sakitulung kawing. Puruluk-puruluk bubuk bedog teh ragragan kana jurang pohara jeron. Bek si Barong dibere peupeuhan tina jurus kahiji. Anu disebut para mitra si cenarwai nahun teh meneran lebah puhu celina. Sebe si Barong teh eling-eling bari ngajung palik ngadon kulem dina pucuk eri. Terus gulang-guling kada dapuran tangkal manja. Dina sungut bijil getih hirup meni eceui beureum. Jaba atuh cenah muhun tu coplok meni satilu-tilu keur ngagoler dina dapuran tangkal manja. Buru-buru kupir ngadi dititah membengket ku tali. Titah dibengket ku tali nyaeta di talian ku pasobiri. Delila pok kipir ngadi nita mawa buntelan duit nu tadi direbut ku si Barong. Meni sirikna teu nyembah menyembah meni acong-acongan nganuhunkeun kapir ngadi sarta ngaku hayang tuluy dijajabkeun empa cenah balik ka sagaranten. Lantaran pasobirin urang sagaranten. Jeung boga cita-cita hayang ngahormat, itung-itung malas budi ka jalma anu geus berjasa disalametkeun tina bahaya pati. Mimitina mah pirngadi teu daekeun. Atuh dibawa mulang ku pasobirin ka sagaranten teh. Da basana cenah emma cenah rek tuluy ka ujung genteng. Ku pasobirin dijawab deui. Ieu ujang kasep. Lalakon ti dieu ka ujung genteng teh. Sanes lalakon cakek-cakek. Enjing pageto we ku bapa baris dijajabkeun. Jeung deui ayeuna mah usum murid. Loba dedemit barijin. Setan minarupa ayeuna mah hayu we urang ieu. Jeung bapa karorompok ka ditu. Parandoh caket ka sagaranten mah. Upami dibanding sareng ka ujung genteng mah wah. Aya kana sababara kali keutikeuleuh. Angangna karorompok bapa geura karorompok urang ngaliwat-liwat ku atuh di ditu ceuk paripaosna di ditu keun enjing dijajabkeun ku bapa ka ujung genteng nya tungtung nama pirngadi eleh deuk bering we pirngadi nuturkeun nya eta pasobirin memeh jung pasobirin teh nanya ka priman ya bupi si Barong kumaha damang kaningkeun ka paehan. Kimbae. Dang kege bakal eling di mana waktuna magrib. Hayu we engalan atuh kadinya. Napahna aing ngabilih ka sontenan. Harita para mitra sadaya. Pa harita ge para wargi sadaya. Teu loba catur atuh.
Kasobirin perempang tihula seterus nama cena dituturkan kupir ngadi. Ngaso hula para wargi sadaya, ngaso hula ngaso. Harita para wargi sadaya piringadi nyari semangat tu bapak tipayun ken ku abdi ka dituturkeun balon atu cek piringadi kumaha tu para mitra cek pasobirin bari tuluy ngajawab nah kasep moal katinggaleun kitu da bapa marada ganjang leuleumpang teh sasari mataraya kuat nuturkeun bapa teh cek pasobirin. Aku dijawab ku piringadi atau ios bari cobi-cobi we ku abdi pak. Cek piringadi bari seuri. Sok atuh jang mah yuk urang mimian. Bismillahirrahmanirrahim. Cek pasobirin dina leumpangna meni setengah lumpat ralasana. Kira-kira geus meunang saparapat jam lumakun. Reg pasobirin ngarandeg eureun heula. Ngarireukeun kacape jeung bari nungguan anu tipaneun. Nyeta piringadi terus we. Ngalin-ngalintingkeun bako mole hajil ku daun kawung geus ditusut diseung buah haseup nabijia tina ai harita para mitra tina biwirna jeung tina liang irungna bari nyeuseupan rokok teh luak lieuk ngempoan piringadi naha cenah beuteu temong-temong nah mopo kitu aduh aya-aya wae budak teh geuning budak murad. Barangkeur ngalamun kitu pasobirina semureuwah sabab dedengianna semu aya nu ngaharewot kana ceuning. Sok atuh pa engal mapahna. Tapi mah kita tadi teh ngandosan di dieu di tajung. Cek pasobirin cengkat tina diukna terus nangtung. Jung init bari nanggung daganganna maju ka hari. Da inget ayeuna mah di sisi jalan eta ronaan aya tajung. Aya pancuran di paragi nu ngaron nangara ieu nu ngaraso rada telat rek ngalaksanakeun salat zuhur. Atuh para mitra piringadi kasampakeun ngusei we mani bari ngaruru daki urut bijil kesang aya kana 3 poin barang breh katingali ku pasobirin piringadi terus pasobirin harita musatraraina bisi titingalianana salah atawa cenah ruam pedah pas kapanasan terus rada ngajerobok-bokna eta teh jang piringadi atawa saha abdi bapa abdi tita padi ngantosan bari ieu we mani di dieu cek piringadi bari seseuria ai nah ka mana tu jalana geuning teu katingali ku bapa apaan kapayunan bapa bapa nuju calika sisi kuta teras abdi ngarewos miwarang engal-engal ka bapa cik piringan astagfirullahaladzim nya bener atuh ari kitu mah panon bapa teh geus kolot sok ruam hapunten ujang aduh hapunten kasep aduh nyaan hapunten sakali deui nyaan bapa teh kieu ditinggalian teh geuning kasep saur pasobirin terus atuh ngalaan raksu kanana bade mani
Margi ngaraos haridang bayeng yang da puguh tengah poe ereng-erengan. Panon poe keur memejehna manceran. Sakalian hayang micin kesang bari tuluy rek salat lohor. Hate pirngadi tuluy atuh para mitra ngarasa bungah oge. Geus kitu geus beres maranih mah duanana ge. Pirngadi tuluy salat lohor heula. Nu diteruskeun ku zikir ari geus salese mah ge kecalik si dengdang dina golodog tajug. Bari ngalintingkeun ramo daun kabungna tuluy diseungeut. Bul-bul haseupna meni mubul minuhan eta tajug. Kabawa angin, hiliwir deui angin ngahiliwir nebak kana badan Ki Pirngadi anu semu haridang keneh. Malum di dinya mah rada panas hawana. Lantaran masih kena deket ka laut. Duka kumaha bakat ku nikmat panon Pirngadi rada nundutan. Ampir-ampir kasarean. Lamun seuteu dipuntenan ku pasobirin. Astagfirullahaladzim. Make nundutan abdi teh geuning Gusti. Gerentes hate Pirngadi. Terus saturun bari rurut reret ngencang atuhu. Ningali kasakuriling eta patempatan. Nunetelakeun kabeungharan alam, nu sakitu lengkepna, beh lautna, beh daratanana, beh leuweung jeung kakayona, beh bumi jeung atuh dikokolakeunana ku tangan-tangan manusia. Nyaeta nu dijieun pasawahan, dijieunna huma, dijieun kebon, dijieun babalongan jeung rupa-rupa deui. Ari ret kaluhur ningali langit semu bulau warnana, tiga nu dicet. Atuha sang hiwang karanyorot nyaangan sakuliah alam sarta mere kahirupan ka para makhluk nu kumelip di sakolong langit jeung sasatoa nu di darat oge sasatoa nu dicai malah bangsa kakayon oge lamun teh disinaran ku panon poe moa bisa ngagedean sok sumawona nepi kabuahan. Jadi ku kituna urang kudu muji syukur kana kawela sareng maha asihna yang manon. Nya eta teu aya di jalana lintang ti urang kedah takwa ka anjeuna. Iman tur takwa ka anjeuna. Atuh lakonan sagala parentahna, singkiran sakur anu dicegahna. Da sakumna umat Islam sadayana parantos uninya, nu mana nu makruh, mana nu haram, mana nu wajib, mana nu sunat, jeung mana sakur barang-barang nu halal. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso, heula ngaso, ngaso. Para wargi sadaya di perjalanan teu kajamarku aya paribasa jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang komo kitu dikeureuyeuh ku jalma-jalma nu baredas pasobirin bedas atuh lantaran pagaweanana manehna mah ngitung lembur ngajajah milangan pori nyang-nyangkeun dagangan atuh pon kitu Pirngadi
Hiji jawara anyar keneh nu kakara turun ti padepokan. Sadatangna pasobirin ka imahna kasampak. Atuh embok maemunah pamajikan pasobirin. Katut anakna nu ngaran Nyi Puspitasari. Ari neneh nama nyarebut teh Nyi Ita. Ngarah ringkes meureun. Ari umur Nyi Ita waktu harita kakara 16 taun. Lamudina kembang makir membejuh narek Sumedeng Bekah atala Mekar. Budakna eukeur magelis, hade rupa, hade budi basa. Kakolot kabudak es tuning adam. Tata cici arah tinggalin tina tata krama. Nu ilaharna diparake ku urang sunya. Lah iya, es tuning pikar sepun pisah. Benta cenaha atuh haritage. Rentang-rentang keneh ge katingali ti kajauhan. Pasobirin keur nanggung dagangan anak. Barang pasobirin mukakeun pantok pager alias pantok lontrong cenah para mitra. Embok mae buru-buru ngagorowo. Aduh bapana, milik gede urang teh geuning nya. Ya geuning bapa teu kuat teu kieu, jag-jag balenjang kalayan aya dina kasalametan. Nuhun Gusti nu agung. Pulanceuk aya dina rahmat salamet sareng jag-jag waringkas. Para mitra anu mulia atuh embok mae nyambut nu jadi salaki harita teh ngarasa kabuntungna bunga taya papadana lantaran datang dina kaayaan teh cecer teh bocel dina kaayaan salam. Oh naon atuh mana make jeung reueuh sagala rupa tanya pasobirin tadi. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangket karangan Mang Otang Barawardi. Karangan Mang Otang Mang Jaya sareng Mang Otang. Atuh karangan Mang Otang dina bagian Barawardi Kasih kerana menonton!